علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا طلع البدر علينا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد نعم الله وإفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. وقال الشيخ تاج الدين السبكي في جمع الجوامع: والشكر المنعم واجب بالشرع. Pengatur waktu, penata acara nukusim kuring depi hormat, wabil khusus para kesepuhan, guru-guru urang di sadayana nu sami nampa hadir di haflah mubarak. Nu kalintang kusim kuring depi hormat, mudah-mudahan masing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Sing disehatkeun zahir batinna, diistiqomahkeun dina agamana, dipaparidan turunan saroleh solehah anu mampu neraskeun perjuangan-perjuangan anak. Atuh wabil khusus sahibul bait kersana pun lanceuk Kang Haji Ujang sareng Teh Haji Yani nu jadi wasilah sim kuring bisa hadir hakikat izin Allah dina raraga syukuran walimatul urus putra putrina nyaeta Neng Fepi kasaderek Latif nu parantos diakad nikahkeun, parantos dihalalkeun, anu diweuna wengi ieu disyukuri eta nikmat dieusi ku pangaosan sekaligus mieling tur ngagungkeun karena dilahirkeun junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pas nurup cupu jeung kaayaan sabab ieu teh eusina teh syukuran. Kang Haji Ujang ditaros keur ngayakeun naon ieu teh syukuran. Syukuran dieusi ku pangaosan pas pisan. Ieu teh walimahna, resepsina da akad nikahna parantos tadi saurnanya. Leres akad nikahna entos ieu teh resepsi walimah. Bahkan sebagian ulama ngamaanan walimah teh bimakna maqamud du'a. Artosna walimah teh tempatna doa. Berarti lamun urang rek ngayakeun walimahan, resepsi, apa pernikahan, apa khitanan, ayakeun kegiatan-kegiatan anu mengandung nilai-nilai doa. Seperti pangaosan
Walimah hartosna tempatna doa dieusi kegiatanana ku pangaosan. Pangaosan kegiatanana ngagaduhan nilai doa. Tikawit protokol ngadoakeun sholawat doa, ngaos Quran doa, sambutan ngadoakeun, mubalik ngadoakeun, bahkan teu sampurna ieu pangaosan lamun teu ditutup ku doa. Jadi walimah tempatna doa diisi ku pangajian cocok. Barudak santri ia termasuk karena kalimat muwafaqat bil muqtadal hal, pas nurup cupu jeung kaayaan. Pomo ningali kana surat undangan, dina surat undangan make aya kalimat bismillah dicacandak, make aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra putri kami. Eta dina undangan ngajeblag hajat hayang menang rahmat, hayang menang ridho Allah. Diserat dina undangan dihanapna isi pengajian cocok ku pangaosan model kieu ngondang malaikat rahmat. Tapi sok aya nu patojaiyah bertolak belakang. Hari undangan disebarkan ribuan undangan kemana-mana bari mementa ke Allah dengan memohon rahmat dan ridho Allah kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra putri kami ai dihanapna blang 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 plak tung ding tung tung. Nah kitu goongna bantuan. Malam kedua datang mual malaikat rahmat. Datang mual malaikat rahmat. Saha nu datang kanu kitu? RT UEP. Nu datang RT UEP. RT mah wajar datang ge bisi aya kerusuhan. Padahal RT na beuk. Tapi ayeuna mah geus soleh alhamdulillah. Kaciri dina kumis nagara da leuleus. Baheula mah teu kitu kumisna kaluhur. Ting husnul khotimah. Kok ceurik saya eta mah diomongan. Tadi ge mewek wae. Yang tobat, ieu keur tobat. Alhamdulillah sing istiqomah. Amin. Tapi pengajian dieusi, syukuran dieusi ku pengajian, ngondang malaikat rahmat Allah. Ma min baitin aw masjidin aw mahallatin uri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam illa hatatil malaikatu dalikal datang kecuali eta malaikat rahmat Allah dararatang di mana di hiji tempat, di hiji imah, di hiji majlis dibacakeun maulidna, dibacakeun shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diutus ribuan malaikat rahmat hadir ka eta imah. Boga imah menang rahmat, nu hadir menang alhamdulillah. Tah tapi ka mana tadi teh ujug-ujug tah wae eta kitu. Lamun rek hajatan ngayakeun syukuranana kudu cocok jeung nu dipikahayang. Nah surat undangan ngajeblak dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Ayakeun kegiatan anu mantak ngadatangkeun rahmat jeung ridhona Allah. Kartos di dia masuk ke harti eta teh balik poho deui derhajat dangdut deui sia mada. Insyaallah yang ngadatangkeun malaikat rahmat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka doakeun ieu pengorbanana kersana sahibul bait harta tanaga emutan anu dianggo pangosan khusus dina weng ieu sing jadi nilai amal sedekah. Rizki usahana sing langkung dibarokahkeun ku Allah. Khusus ya kedua mempelai Neng Pepi sareng yang Latif pengantin baru doakan ya. Matak disebut pengantin baru sabab Pepi Latif keur barungah. Disebut pengantin baru sabab keur barungah. Urang mah eueuh baringung. Di dieu maksakeun seuri pan isukan jatuh tempo eta motor. Mudah-mudahan beda wajah-wajah kreditan ya mah. Komo awewe mah nu dipake ti luhur nepi ka handap kreditan kabeh.
atuh heueuh tiung eta nu 3 bulan baju seragam mulut nu kamari can lunas can senal selop 4 bulan eta tak lempang nggak berat teh nggak bagi ge lempang nate eta ku kiri ditang motor ge nu dibawa da ngajerit remna tari mengkol meni kiri dit cenah bener mudah-mudahan sing lalunas tuh nu amina semangat eta gede hutang beda ngorejat amin naoge doakeun di panganten baru Neng Pepi nu keur barungah jeung Latif sing diberkahkeun rumah tanggana panjang umur panjang jodoh aya dina ridhona Allah dilebet rumah tanggana sing diwuwuh ku bimbingan Allah sehingga mampu ngabentuk rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah nu dieusian eta rumah tangga ku anggota-anggota rumah tangga anu rajin sujud jeung syukur ka Allah bari digampangkeun rezeki jang bakal ibadah dibere turunan saroleh solehah uga sing tiasa narasib ka Mekah sadayana ieu amin sing tiasa narasib ka Mekah bisa nasib toab ngurilingan Ka'bah sing tiasa nasib sa'i Safa Marwah sing tiasa nasib wukuf di Arafah sing tiasa nasib ziarah ka Madinah ziarah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah Al Munawwarah atau balik haji balik umroh na datang ke Indonesia mudah-mudahan hidupna sing leuwih berkah imahna nambah mobilna nambah pamajikan anak nambah solehah curiga wae sing nambah solehah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mobil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri kersana Pak Jaro aya Pak Jaro Pak Kuwu na aya Bu Sekdes na aya Bu Sekdes mana Sekdes teh da awewe di dieu teh di mana hadir teh pona Sekdes teh hadir cekek kitu seurina ge siga di kebon awi hihihi cenah Sekdes eta teh Asep meuni wauh panggih wae keur di Pemda Majalengka panggih aya panghareupeuna hadir ta Bu Sekdes meuni hihihi cenah kitu seurina teh beda doakeun ya para pemimpin urang sing saroleh solehah. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tipain mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala shalawat mi wassalam ka ulujengan mugia tetep salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada dzurriyyah-dzurriyyahna kepada keluargina kepada sahabatna kepada tabi'in atba'ut tabi'in kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Punten Latif Pepi mana Latif nu mana Latif teh pangantenna mana aya ulah ngamar heula ke heula ke heula ya isukeun ieu teh pamit biasa hadir di dieu heula sok Latif maka tenang Asep Mubarok pengertian moal penting teuing sabab ieu Latif geus wiridan teu pararuguh ieu kadenge ka Cikampengan bimbing cacak bimbing toke bimbing cacak bimbing toke tadi ditegor naon eta Latif bimbing cacak bimbing toke kieu ka ngaji cenah bimbing cacak bimbing toke rek dipecak peuting engke keun bae da geus salal ieu sok Neng Pepi didinya bae deung Pepi didinya sok teu naon didinya lah hadir ame rada ngeunaheun mamatahanana tah Latif ka dieu geura sok Latif didinya tah colok colok calik didinya calik ieu kana colok atuh kadia ece kadia eta make neangan si Latif kadia kok itu geura kan ini keukeuh ka ditu wae ieu nu ngaji di dieu hei terus Latif nyumput ka ditu ini jadi nareangan kitu kadia look at me you and me look-lookan padele-dele punten Neng Pepi Latif ya adik-adik kuring alhamdulillah ya keur sareuri duanana pasti keur WA-an teh dulana teh bejakeun ka Asep Mubarok ulah penting teuing cenah cek Pepi tadi
moal Pepi tenang pengertian. Kita lanjutkan setelah yang satu ini. Aya-aya wae dah. Atuh itu dibahas karena reuleu kadinya. Cicing ra cicing. Ke kameramen bulak-balik. Cicing teu kaur anu liwat, nempok anu liwat. Aing diapi lainkeun. Geus fokus ka dia fokus. Sepenting teuing ieu teh. Pepi Latif nikah teh ibadah jang kasep. Kan cek barudak santri ibadah kabagi 3 kategori. Hiji aya ibadah capek, 2 aya ibadah dibarengan ku nyeri, 3 aya ibadah dibarengan ku nikmat. Hiji ibadah dibarengan ku capek, naon? Haji umroh capek, ibadah fisik. Haji umroh ibadah capek, sabab ibadah fisik. Tawaf ngurilingan Ka'bah capek fisik, anu 1,5 jam, anu 2 jam eta tawaf. Kumaha jag-jagna jamaah. Encan mayunan sa'i Safa Marwah 400 meter uah uwing 7 wangi sulan, berarti 3 kilo kurang lebih itu jalan kaki Safa Marwah fisik deui wae. Makana pantes pamibade ngajajak ke nu hajian nu umrohan nu bade ka Mekah sedihna mirip asa rek ditinggalkeun ku nu maot. Biar sok mirip nu rek ka Mekah ngarango acuk bodas-bodas nu maot bodas kain kafan leres teh. Nu rek ka Mekah anu gawe ka mereka didatangan halal bihalal nu maot didatangan dilayat leres teh. Nu rek ka Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan. Nu rek ka Mekah diadanan di komatan rek berangkat teh nu maot diadanan di komatan. Nu rek ka Mekah dialanteurkeun nu maot dianteurkeun. Nu rek ka Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina. Nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar. Nu nganterkeun nu maot milu naik katil henteu dasarieun. Pan sering kukuring dibahas katil teh kategori kendaraan paling seram di dunia. Serem kitu Asep, serem. Ulah RT kiai ge sieunna eta mah. Sok cobaan isukan aya kiai liwat gotong paksa asupkeun kana katil. Hancur katil da dileyak ku kiai. Sieunun kiai. Katil serem bukti nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae. Ulah coba-coba naik ece awas. Nu katil serem nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna. Turun tina katil langsung asup kana liang naon? Liang kubur. Salah ladar hirup teh atuh euy eling-eling kana liang atuh sia teh. Hirup teh meuli belegu wae meuli heuras beheung mung sujud ka Allah rasan rek hirup salilana di alam dunia padahal Ajroil nuturkeun terus setiap saat bari datang lagi teh bebeja heula bener teh atuh eling-eling kana liang atuh da hirup urang mah teh jauh ti teh jauh ti liang atuh da urang mah ka mana-mana mamawa da dina awak urang mah loba masyaallah. Hakikat ya Allah urang bijil syariati hakikat Allah menyiptakeun syariat bijil tina di dunia banting tulang lukut leket kesang dengan duit nepi ka korban salat korban ngaji korban ibadah syariat ngabelaan ngadengekeun Latif. Ya Allah ya Rabbana subhanallah. Ajroil datang ngejemput urang maot ngaranna asup deui kana liang. Bahkan bapak-bapak balik ti dieu ke peuting di imah rek neangan nya liang panto imah lah kok salaki euceul balik ujug-ujug naik kana kenteng rek naon. Maka Kiai Wilujeng sing sehat panjang yuswa insyaallah kin penak deui di Majalengka. Oh siap. Oh dasar kanu kasep mah duh ampun. Resep ningali kori kiai kasep bodas mancung ibu-ibu beli kororiu tadi giliran aing naik kororiu
sebel udah aing mah hideung pesek penek was ya Allah mageun eta lajek sim kuring di Majalengka pesantren Al-Quran sini panjang dan Yuswana amin ya Allah ya Rabbal jadi orang mah hirup teh jauh ti kumaha bahkan engke latih prek neangan liang pantau kamar ece dan aku latih sare di dapur ya Allah ya Rabbana geus euy deui eta nu rek ka Mekah mirip siga rek ngandeurkeun nu maot leres teu da resikona nyawa ibu keur mah ongkosna mahal fisik capek haji umroh teh resikona nyawa tapi anehna naon teh aya nu kapok euy ti Mekah maka hayang kadar itu deui komo nu teu acan ya nu teu acan hoyong kadar itu teu cukup ku hoyong teu cukup ku niat can aya panggilan lain cara panggilan teu didenge panggilanana di zaman Nabi Ibrahim geus dipanggil ngan ondanganana tara dibuka buka atuh bukana kumaha daftar ka Allah tiap beres salat lamun rumah saurang can gaduh ongkos jang bekel jang ongkosna daftar payunkeun daftar ka Allah nu boga Mekah Madinah Allah lain jelema beunghar nu boga Mekah Madinah Allah lain menteri agama nu boga Mekah Madinah Allah lain travel haji nu boga Mekah Madinah Allah lain raja Saudi atuh heulakeun be pentakan nu bogana ka Allah iraha mentana tiap ba'da salat bener mah hirup rumasa masih kene butuh ku Allah atau sing rajin barang penta ka Allah urang mah hirup siga nu teu butuh ku Allah boro-boro menta sorangan beres salat dipangmentakeun ku imam eta di masjid meuni hese dengan peserta amin bener teh ieu teh loba bapak-bapak nu kitu assalamualaikum bajeleng we leungit ditanya butuh ku Allah butuh beres sholat tara barang penta ke Allah padahal Allah can pernah bosen di pentaan ku urang Allah resep di penta ku urang nganu tibalik urang nu sok bosen menta wirid mah wirid numpuk tiap kiai didatangan di pentaan wirid dibaraca mah henteu sing galoler dina tas tawiridan nungguan dompet nyelap wirid dina dompet nepi ka leungit hurufna ge lecak nilep wae giliran butuh rek dibaca salah maca da hurufna leungit kuduna mah rojak tanah ieu mah rojok calana sia rojok komo mentana ka Allah daftar tengah peuting batur sarare tibra urang hudang tengah peuting hudang hakikatna lain hayang kieu tengah peuting hudang tapi hakikatna Allah nu ngahudangkeun ngan urang mah dohir wungkul nu hudang iman teu milu hudang hayang kieu tengah peuting ngorejat ningali jam 2 geus we sakitu tapi lamun jeung iman nu hudang jam 2 Allah Gusti nuhun abdi digugahkeun hakikat Gusti nu gagugahkeun abdi syariat abdi hoyong kahampangan si horeng Gusti karunya ka abdi supaya di tengah peuting ayeuna abdi curhat ka Gusti nyuhunkeun ka Gusti di tengah-tengah keluarga tatangga sarere tibra abdi digugahkeun ku Gusti nuhun Gusti sabada kahampangan abdi bade susuci bade abdas bade gamparkeun sajadah abdi bade sujud ka Gusti abdi bade nyuhunkeun ka Gusti nyuhunkeun di ijabah Gusti hebat eta nu iman na hudang sok kitu urang beda kiceupna tapi osok ibu-ibu mah hudang tengah peutingnya ka mana dicai ngadon ngompol geus ngompol jorok nisang terus ngompol sae deui kanyahoan urang di Matalang nisang palingan aya ngaliwat barauhang seuh ih amit-amit yuk aing ngobrol sing bener aing ngobrol teh geus ngompol ngisang cebok geus ngisang calana pake deui piraku ulah dalin sataranya urang deui geus kabiasaan juga nya tarang ngisang tarang pake calana ih piuhan salakina teu ararateul ge ih tos ngisang make tos make calana lempang ka kamar sare wae kira goreng sare di WC
iman teu milu hudang. Cobalah mun milu hudang iman. Gunakeun manfaatkeun eta kesempatan kanggo curhat ka Allah, nyuhunkeun ka Gusti. Daftar bae heulakeun ka Allah, nu boga Mekah Madinah Allah. Lamun geus datang nasib nanti Allah, saanu bisa ngahalangan ketentuan Allah. Wala radda lima qadaita. Malah nu mampu ngahalangan saurang oge kana ketentuan Allah. Lamun cek Allah kudu nasib 2020, kudu nasib 2002 hiji, saanu bisa ngahalangan. Seueur terjadi seperti itu. Makana ulah putus asa, acenah hajian teh daftarna kudu 15 tahun deui berangkatna, teu masalah. Nu penting geus nyirian nabung jang ongkosna. Santen di aku di akhirat. Engkau geus mampu tapi diengke-engke bae, kadang timbul putus asa. Lah daftar ti ayeuna kudu 15 tahun nungguanana. Paeh manten. Maaf, lamun nepi ka terjadi komo can nyirian ongkos-ongkosna acan. Tinggal pilih cek Nabi engke di akhirat. Balik rek ngahiji jeung Nasrani apa jeung Yahudi? Hayo. Daya piliheun eta dua tempat. Tong putus asa tina rahmatna Allah. Sing nararasim, amin. Sing tiasa ngaroskeun nikmatna sujud payuneun Ka'bah. Sing tiasa ngaroskeun nikmatna ngos Quran payuneun Ka'bah. Sing tiasa ngaroskeun nikmatna istighfar payuneun Ka'bah. Sing tiasa ngaroskeun nikmatna ngaos shalawat di payuneun maqam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikmat puluhan juta ngadadak poho eta ongkos kusabab aya nikmat batin nu ditamplokeun ku Allah ka diyufur rahman ka para tamu-tamuna Allah. Sing nararasi, amin. Hoyong ka ditu hoyong geus daftar nancak pantes untuk inget data aya daftaranana daftar ke Allah insya ulah putus asa tina rahmatna Gusti. Hiji aya ibadah capek haji umroh tapi sok sanajan capek teh anu kapok uih ti ditu maka hayang ka ditu deui. Nu kadua aya ibadah dibarengan ku nyeri naon di sunatan khitan. Nyeri di sunatan teh, nyeri asep nyeri. Naon buktina kapok. Teu hayang-hayang deui. Atuh lamun di sunatan nikmat Mang Uep katagihan. Jeung Mang Uep inget baheula di sunatan nikmat isukan mah nekat ek di sunatan deui beak. Tinggal profilna we nyesa. Asep ayeuna mah di sunatan teu nyeri, da barudak di sunatan make seuri action selfie dipoto. Nya ayeuna mah tos aya alat nu modern, budak meme dihitan make disuntik heula di baalan. Naon disuntik baal? Jangan leungitkeun rasa nyeri. Pan jaman abdi mah kapungkur keur alit teh aya suntik-suntik baal. Leres teh Pak? Men rejeng we budak jadi tewak lahun sing. Kejem baheula mah. Nusok nyunatan teh naon baheula teh namina teh bengkong di Karawang menyebutna bengkong paraji bengkong budak ngejebeng meh ngarongkong bengkong. Kejadian pernah tetangga kuring baheula rek disunatan dipangku ku bapana geus make samping bapana make samping bapana hayang kieu decageun budak teh jang ecang heula nya abah rek kacai heula nya bapana KWC budakna kabur inungna gogoakan bapana budak kabur bapana teh sadar ti WC loncat budak anakna poho kana calana samping digulung-gulung bari budak-budak da sieun jauh terus ditewak beunang dilahun ku bapana. Bengkong datang geus kolot bengkongna aki-aki geus diriung kiai araraya da baheula mah unggal isuk ai nyundatan budak teh di panyaweran imah digulung ku tatangga maca asyraqal ya nabi salam alaika berkah diriung ku tatangga baheula mah nyunatan teh eta budak dilahun ku bapana ceuk ustad bah bengkong kawitan shalawatna ayo bisi kabur deui ieu budak kiai ngagoak sholawat ya nabi ay goak bapana nu gogoakan si horeng bengkong salah ngodok samping nyari kiai mah nu mimpin sholawat husnudzon be alus sangka tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan ngan lila-lila teu kaharti
aya getih geus ucerat acret ieu budak nu disunatan henteu ceurik malah seserian justru nu adu belajar bapana minta tulung eueuh nu ngadenge kanyahoana geus beres paneuk tekanana rag-rag ngogeblung gede amit-amit jeung eta bengkong teu boga rarasaan deui teu bisa ngabedakeun mana belut mana komodo ih amit-amit teh bengkong nyeri aja di sunatan teh tapi sok sanajan nyeri tujuan khitan lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak lain ceuk usul fikih tujuan ngahitan budak teh rek nitah ibadah loba kolot salah kaprah ayeuna hajat nyunatan anak nepi ka bebeakan ditamplokeun ka nyaah ceuk paribasana puluhan juta ratusan juta dikaluarkeun modal hiburan agar-agaran tilu poe tilu peuting belum ka hiji jaipong belum ka dangdut belum ka tilu karak kiai pangajian geuning kiai terakhir itu bebersih pelecehan eta kiai disaruakeun jeung cleaning service kita sasapu beres hajat ria ratusan juta ceuk paribasana artis ibu kota ge diondang tinggal capek beres hajat ditanya ku tatangga beres hajat Kang beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun aing geus kitu teh ngomong bapana indungna ka dituna budak diantep dididik ku indung bapana kana salat kana ibadah henteu dianteurkeun ka pasantren ka kiai henteu diantep bodoh eta budak dina agama mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak lamun anakna diantep bodoh ku indung bapana kana agama ulah bakal di akhirat eta budak ngagusur indung bapa kana neraka di dunia bakal karas akibatna kumaha nyeri hatekna dilawan kudu jadi anak maaf ayeuna geus loba keluhan indung bapa mulai hilang kesabaran indung bapa gara-gara nyang hareupan tingkah lah kudu jadi anak tapi kalau loba di mana-mana ayeuna kabejakeun kolot geus mulai nyeri hate ku anak-anakna leres akhlak tata krama sopan santun anak kana jadi indung bapa geus teu aya bahasa geus wani ngalawan ka indung bapa tong usia SMP usia SD geus wani molotot ka indung bapa padahal mah eta ngajurukeun anak nyawa ditarohkeun ku indung leres Bu ngabelan anak ibu tapi ka beak dengkak bapak ge kitu ngabelan anak tapi ka notog-notogeun hulu eta paribasa kolot baheula aing teu ngarti sarua eta teh kuring ge ti kolot dengekeun jang bapak ngabelan anak notogeun hulu mabelan anak beak dengkak aing ulang-uleng naon maksudna eta nya maksudna bapak ngabelan anak notogeun hulu sirah dijieun suku dijieun sirah banting tulang macul di sawah batur kuli ngaranna meakeun tanaga kesang awak pinuh kudaki panas panen poe teu dirasa neangan saperak-perakeun jang jajan jang bekel nu jadian kitu nyawa tarohanana atuh mak beak dengkak ngabelan anak heueuh lain jorok da teu ngadengkak orok moal bijil nyawa eta tarohanana ngajuru teh leres teh hayo ratusan ribu urat saraf putus ketika ibu melahirkan seorang anak makanya pantas tarohanana nyawa can pernah bidan nitah kanu ngajuru rapetkeun nyai sukuna atau orok nu lieur di jero cek orok gogorowokan jalan mana liwatna Bu bidan ya gerbang katutup kabeh pancek bidan sok nyai buka sampai anak dengkakeun dengkak heujeunkeun lain heureuy tanya ka indung neng sok hayo samaruk lain nyawa nu ditarohkeun ku indung batak punten bapak rada mengkol seeutik bapak sinyaah ka pamajikan ulah coba-coba ngahianat ka pamajikan alamun hayang nyaho salaki anu mulya nyata salaki nu sok ngamulyakeun pamajikan naon sababna sakumaha beungharna bapak maaf tetep bapak eleh pamajikan nu unggul naon keunggulan pamajikan kawanina ibu teh manusia yang paling berani di dunia hanya satu adalah wanita nah gitu atuh dukung sia teh indung sia eta teh cari cing wae mantak ibu kuring mah teresep ka lalaki
atuh kuring resep ka lalaki bahaya. Bu hebat ibu. Manusia paling berani di dunia hanya satu, adalah ibu-ibu. Mana bukti Asep? Bukti nuka hiji, ibu wani yang hareupan maut. Teu di jelema nu wani yang hareupan maut iwal ti awewe. Ibu boga anak 5, berarti geus 5 kali ibu perang yang hareupan nyawa maut. Narohkeun nyawa, leres teu? Pemberani gitu eta Asep, pemberani. Buktina naon? Buktina ibu-ibu eueuh nu kapok. Geus ngajerukeun anak nu hiji karake ngorondang anakna indungna geus kunaon ece kalepasan. Lain kalepasan beuki sia eta. Nepi ka 5 kali bijil eta. Sedengkeun sakali ngabijilkeun teh tarohanana nyawa. 2, mana ciri ibu pemberani? Nuka 2 ibu pemberani. Ciri nuka 2 ibu-ibu wani ngahutang. Nu paling wanian ngiridit awewe tuh haslina pan sadar kayaknya sadar kahipnotis. Nu katilu ibu-ibu pemberani. Nu katilu ibu-ibu wani nyarekan nu dagang. Nu pangwanian-wanianana nyarekan nu dagang iwal ti awewe. Lalaki balanja hayang dahar daya laukna anu dagang chicken daging ayam mang chicken sabaraha paha 6.000 Kang ulah mahal teh itu 5.000 nya ye ieu mah bumbuna crispy spesial 6.000 wae mikir bapak-bapak mah mending ieu lah 6.000 dibeli tinggal dahar daripada mudah-mudah gula hayam can mencitna can ngulubna can ngadudutan buluna can ngagorengna kesal mending ieu 6.000 jadi mang bungkus. Simpel lalaki mah rasional teu loba uget. Coba mun awewe nawar mang ieu chicken sabaraha paha 6.000 aja 6.000 siga make sound system ngomong teh tibang goreng hayam segede telok mending 6.000 ya di situ ke kamari 2.000 nyokot kauntungan tapi loba-loba teuing cek nu dagang 100 awewe nu balanya model kieu bangkrut aing geus aya nu kitu awewe atuh aku we teu naon teu kudu lakliuk neangan CS teu kudu. Nu kaopat awewe pemberani. Nu kaopat awewe wani ngahirupkeun nu paeh. Hebatna ibu-ibu nu paeh jadi hirup ngahurungkeun kompor mumun tati nunung ya pikiranna ngeres wae ini ya ngahirupkeun nu paeh hihihi naon maksudna sok miheulaan nerjemahkeun naon teh ngahurungkeun tah kitu jeung ngahudangkeun kompor geus cicing sakti ibu-ibu mata kuring mah tarawani ngalawan ke pamajikan tara elmuna luhur pamajikan mah pamajikan kuring sieun kuring ku pamajikan da elmuna luhur bisa ngahirupan nu paeh pamajikan tah bisa melihat tembus pandang pamajikan di mana kuring nuna duit kanyahoan wae awewe mah amit-amit kudu nyieun kantong rahasia ayeuna mah aya nu sok kokodok kana dompet salaki aya wae abah di dieu mah kitu da kawitanana ti dieu meureunna ya Allah ya Rabbana Bu hayang gadah marangkali saroleh hoyong keron eureun ngadua tiap ba'da salat doakeun anak urang teu cukup kandelkeun doa ikhtiaran kumaha ikhtiaranana sok tarbiyatul aulad qoblal wiladah jeung tarbiyatul aulad ba'dal wiladah pake anu kerak rumah tangga ya Lutfi Latif sareng sa Pevi
tarbiyatul aulad qoblal wiladah pake ti ayeuna pasti anjeun hayang boga turunan saroleh. Naon tarbiyatul aulad qoblal wiladah mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun. Jadi samemeh dilahirkeun ge geus mere didikan anak kumaha Latif pasihan nafkah fefi ku nafkah anu halal bae supaya jadi daging, jadi getih, jadi janin anu digedekeun tina rezeki anu halal insyaallah bakal ngalahirkeun turunan-turunan anu berkah. Eta ngaranna tarbiyatul aulad qoblal wiladah. Di antarana hayang boga turunan saroleh pikeun nu aranom kene nu can garaduh putra ti ayeuna mere nafkah ka bojo ku nafkah anu halal bae ulah coba-coba masihan nafkah ka bojo anu haram bisi jadi daging jadi getih jadi janin ketika turunan urang maaf loba turunan anu ngabantah ka Allah teu hate teu nurut ka Allah ka Rasul teu nurut ka indung bapa makana tinggal nafakuran ayeuna kunaon anak urang loba teu nurut ka urang tapakuran ku bapana bisi baheula aya rezeki nu terberkah pernah diparabkeun ka pamajikan geura tobatan ti ayeuna tinggal napakuran eta awas tah mana deui tarbiyatul aulad qoblal wiladah hayang boga turunan anu saroleh solehah dina mengoperasikanana punten Latif ku operasi anu bagus anu naon amalan anu bagus hayang gaduh turunan teh cara pergaulan jeung istri kudu bagus rek sosonoan teh kudu bagus carana kumaha asep contona Rasulullah pami bade ngajak boga Siti Khadijah satu riwayat mengatakan Siti Khadijah selalu diajak mandi sunat heula memeh sare mandi sunat heula beres mandi sunat susuci terus abdas samemeh sare pernah ibu diajak ku caroge kitu pantes anak urang belegu wae are hayang boga anak soleh aya cara salah ieu mah balik ti sawah men gajeleng we ka kamar poho doran pacul mah nyelap atuh budak lahir jadi heuras beheung ieu mah memeh sasonoan lain sibuk wudu lain wiridan lain dikir heula lain ieu mah nyeongon kuku bima sari rapet segala rupa giliran rek sare diinum salah patuker gelas pemajikanana nginum kuku bima salah kena nginum sari rapet atuh rek sosonoan teu jadi da beda hasiatna pamajikan ngadadak hareuras di jero kamar ada pangaruh kuku bima eta salah kena ceurik nepi ka isu rapet teu bisa kieu amit-amit ulah make nu kitu Pepi awas ulah Latif ulah sia ulah wudu Latif wudu al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun wudu sebelum tidur insyaallah bakal menang ganjaran syahid wudu samemeh sare insyaallah bakal dibere turunan anu saroleh bener ibu can pernah sama sakali memeh sare diajak heula mandi sunat wudu atau wudu ayo mereka jawab dua kieu kelan ya kan salakina sieun meureunang sieun dicekek ai balik meureunang ya eta termasuk tarbiyatul aulad qoblal wiladah terus saya boga budak soleh tarbiyatul aulad ba'dal wiladah mere didikan ka anak sabada dilahirkeun gurudak lahir ke alam dunia ieu geus mere didikan orok lahir ke alam dunia maka diadanan dikomatan gitu didikan naon eta tauhid keimanan supaya nanjem dina hate budak sabab orok nu lahir ke alam dunia suci bersih bagaikan kaset rekaman yang belum ada suara apapun maka ketika direkamkan suara tauhid suara kalimat takbir maka tertanam dina hate budak dina jiwa budak kalimat Allah jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal nu teu beuki jang non orok diadanan di komatan bisa salat kencan lain itu ibarat kaset rekaman yang masih kosong rekamkeun begitu lahir ke alam dunia nami Allah nami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta tarbiyatul aulad ba'dal wiladah mere didikan ka anak sabada dilahirkeun teu cukup diadanan di komatan salila dina pangkuan indung eta budak geus tolab ilmu ti saati indung jeung ti bapana jeung ti nu ngasuhna makanya lamun ngasuh orok kalimat nu sae bae nu direkamkeun ka orok teh makanya sepuh kapungkur mah aing ngawis orok teh geuning Allah ngobrol jeung orok ya Rasulullah sing soleh bageur hebat indung baheula mah kitu epan lain anu dipolototan budak ti katep make cacadelan segala rupa
Tilajak tilatu timeti kotok kabeh tai absen jika tuh ngobrol jeung orok teh bentes wae ulah tata titik si kasep si bager sing soleh bager Allah kitu nu alus polototan orok teh anak ta ieu maka nanya anak saha pu anak sia atau orok jadi hulang tadi aku ku indung atau orok lieureun aing anak saha tuh aku bijil tina baskom mah aya indung teu ngaku ka anak make nanya anak ta ieu ku katep-katep teuing nang ningkeun manang ningkeun hari iman maka Allah naon salahna jeung orok Allah ya Rasulullah yang bobo bager budak geus tolab ilmu pan minal mahdi ilal lahdi dengan ilmu teh ti mimiti pangkuan indung geus narima ilmu keimanan indungna zikir ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihus nil khatimah indungna zikir karekam kumurang gali kalimat zikrullah indungna menang ganjaran budak damai hatena aya rekaman kalimat thayyibah ngadidik sabada dilahir ilmu agamana ilmu dari agamana ibadahna terus mungkin dewasa mungkin hindeng budak wauhkeun kana kahirupan ibadah supaya ta budak jadi budak anu soleh dua aya ibadah nu dibarengan ku nyeri nyaeta khitan tapi sok sadajat nyeri tujuan nyunatan lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban jeung islangkeun budak sabab bae nama Nasrani oge loba nu disunatan sabab mudag kana fadilah disunatan mantak sehat maka kafir oge loba nu disunatan ayeuna mah maka tujuan nyunatan anak rek nitah rek nitah salat setiap perkara nu bisa nyampurnakeun kana hiji kewajiban maka eta perkara hukumna jadi wajib nyunatan anak jadi wajib sabab rek nitah salat supaya susuci na gampang nyucikeun tina hadas leutikna nu tujuan utama jang ngesahkeun salat aya deui nu katilu ceuk barudak santri ibadah dibarengan ku nikmat langsung naon nikah neng Pepi nikah mah ibadah nikmat latif nikah itu Kang Haji nikah nikmat cocok jeung kalimatna nikah nikah ena nikmat ina istu ningkana karasana aduh hana hanet cocok dengan kalimatnya atre kumat nikmat nikah geus kasep geus gelis disandingkan jeung si pelaminan bagaikan raja dan permaisuri sehari disindir kudu qasidah maka lagu qasidah khusus yang pengantin duhai senangnya pengantin baru tak itu bantuan aku duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru ayana qasidah aya baheula malen qasidah urang keur leutik sok lalajo baheula nu maenna teh ibu-ibu geuning alatna golode baruleud naon genjering bari jadul baheula memukulna ge teh aya variasi baheula mah tak brung brung tak brung pak brung brung tak brung tak brung kitu we ti mimiti nepi ka geus nu nyanyina teh bi acoh nu kecerekna bi eta geuning di barareuh leungeunna da kecerekna beusi bener kuring keur leutik sok lalajo ai lagu teh jauh tiadana ya dana dan brung tak kitu jeung hamawi geuning baheula mah hamawi ya mis abah hafaleun atuh heuh lagu baheula eta ya dana hamawi ya mis aya lagu nu sok diheureuy ku barudak aya baheula ya kadal haram atuh heuh kadal mah haram
komodoi orai kadut baru dak kayak hareureuy baheula eta abdi rombongan qasidah ti kampung naon ieu teh hah di Blok Senen bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone baheula nini nya Rolling Stone segala lupa pak brung kitu we ti mimiti leungit genjering datang rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik tak tung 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 ting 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 tak tung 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 ting ting jing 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 ting ting tak tung tung tak tung tung eta kasidah rebana leungit rebana datang cerawis hah oh emak geuning geus kolot di dieu mah emak rawis nya barudak di imah latihan alatna laleutik baruleur mun disadaek-daek nakol nu kadenge ka mana-mana eueuh opak gemblong eueuh opak emping cucur kadenge enak teh peda kuring lamun balik ngaji budak sok marawa sok muka mobil bagasi aya kardus tilu eta teh berkat ti panitia aya opak aya emping aya cucur aya bolu aya ecau nu kardus hiji deui mah bakakak aya bakakak sok aya nu merek keur kieu eta bakakak aya biasana kitu Haji Ujang biasana hari di dia tuh biasa mah tuh biasakeun aduh ya Allah tuh widai nikah mah nikmat neng baby pancekula macana nun kaf alif ha nun kaf ha nun ni'matu minallah nikmat ti Gusti arek kumaha nikmat jadi panganten Masya Allah jalan-jalan ke Kota Baru jangan lupa beli kedong-dong paling enak pengantin baru asup kamar yang digandong so kayak neng Pepi ngarenghik tengah peting di dapur yang digandong ke kamar ku alatif gondong manja kumaha cek latif bungkus langsung digandong tapi coba-coba Bu Yemi Bu Haji Yemi digandong ku Haji Ujang tengah peting di dapur ke kamar digandong mual di dapur kan kayak dibebetkeun cek Haji Ujang kolot-kolot kan gandong indit ku sorangan ulah kitu Haji Ujang teu meunang hayang digandong we jalan-jalan ke Kota Baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar silih ciwitan pengantin lalaki di ciwitan ku pengantin istri mereka boleh cek ketihan ge henteu ngambek ke pengantin mah teu karasa nyeri malah ngadadak manja pengantin lalaki ngadadak cadel ngomongna ge wah bari ngasongkeun deui leungeun ubit abi yang diciwit deui teh ngai pengantin di mana-mana sok ngadadak marondokan letahna teh pengantin lalaki ka warung beli rokok telat balik cek pengantin awewe anak aeti bahasa Arab lain meni anak aeti maksudnya mah kamana wae sih pengantin lalaki ka bawa manja etel oko meser rokok meni etel oko cek pengantin lalaki onti cenah maksudna mah naon sih cek pengantin awewe bari manja cadel deui ieu entan adeut entit pengantin lalaki pusing bahasa planet mana teu ngarti aya entan atentit naon entan atentit ieu bujal ateul saeutik ateul bujal ge bebeja dah yang digeruk sok ece anu geus sararepuh hayo tengah peuting hudangkeun salaki keur kerek bapana hudang salaki ngorejat naon sing ngaganggu we batur tuluy isupan kudu hudang ateul bujal garoan digarobal ku salaki
digaro moal digaro nganti luhur geus salakina kasurupan jang panganten mah nikmat ya Allah nya cadi saur pun guru cek abah yang nikah teh kudu boga SIM STNK jeung BPKB nya karak nikmat rek tuh mah teh nikmat tuh tadina haram sama awewe jadi halal latim gendong di imah Pepi nu tadina teu meunang jadi meunang sabadana ijab qabul ditanda tangan ku Pepi ku Latif tadi keur akad nikah wali saksi penghulu aya nyaksian nanda tangan 3 surat SIM STNK BPKB SIM surat izin memiliki STNK surat tanda nurunkeun kolor aya komplit dirinya nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok resmi ayeuna mah Latif teh boga motor jabrig ayeuna arek kumaha teu nikmat Latif Pepi nikmat tapi ingat neng Pepi Latif setiap datang nikmat gancang wajib jawab ku syukur saya Tajuddin As-Subki mere peringatan wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i syukur karena nikmatna Allah wajib hukumna menurut syarat kumaha cara mensyukurina Kang Haji cek Latif jeung Pepi kalimat syukur teh kalimat nu gampang diucapkeun tapi hese dipigawe berat ngucapkeun mah gampang beo ge bisa asal dilatih syukur bisa we. Tapi migawe namraktekeunana nang Pepi Latif aya ulama ngamanan syukur teh ijraul a'dha fi maradatillah wa ijraul amali fiha hakikatna syukur teh ngagunakeun anggota badan dianggo ibadah harta badan dianggo ibadah sok ayo tinggal napakuran introspeksi ka diri urang salela ieu awak urang loba dipake ibadah loba dipake maksiat heuy panon melotot apa betah maca Quran apa betah nonton TV hiji tah di bawah syukuran macan bisa tebetaheun ningali Quran boro-boro 2 jam 10 menit geus ngadadak tunduh tapi sinetron 2 jam nancep be melotot budak ngaliwat hareupeun gede gedugeun sirahna ulah ngaliwat ka dieu sia koholongon buka gepeng sirah budak sok ayo panon loba maksiat bener emang secara tidak langsung tapi ingat dina TV pamaksiatan merajalela bisa ngarangsang ka budak ngora tangwa ka film iklan geus ala lancur ayeuna tayangan busana geus teu balalener tibang iklan sabun make kudu ditempokeun kabeh gift merawat kecantikan kulit Anda atuh ulah RT kiai ge molotot berarti normal eta kiai ya Allah ya Rabbana iklan odol mereka kudu ajret-ajretan segala rupa serariweuh ku iklan oge tibang iklan permen bujal awewe ditongtotkeun non hubunganana relaksa jeung bujal awewe kuring jadi mikir emang ayeuna permen rasa bujal aya kitu teu nyara lambung iklan tuh Yahudi pinterna kitu hayang ngancurkeun otak-otak umat Islam para pemuda-pemudi ku tayangan ku tontonan geus dihancurkeun ulah waka film ibu iklan geus teu sararopan ayeuna leres berhasil maranehanana nu kuduna mah ti memeh magrib budak geus kumpul di imah kiai rek ngararaji diajar fikih diajar salat diajar wudu diajar maca tajwid Quran ayeuna mah geus teu aya budak teu beukieun da nya sinetron sieun kapieulaan ku indung bener teu keur urang malah leutik baheula ti asar geus berangkat ka imah kiai kajian ting ulin heula deukeut imah kiai deukeut mushola nu main galah nu main gatrik nu main naon deui karet bendrong ingat orang masa lalu kecil baheula asa indah dipakai ibadah maaf budak lalaki terlepas di berjamaah baheula mah 5 waktu tara tinggalan berjamaah barudak lalaki naon sababna tempat ulin barudak lalaki teh jauh ti masjid baheula mah atuh mau salat tina bilik bari panggung handapna kulah lantaina bale talupuh awi nu dibelahan pan gigireun mushola teh sawah garung dipake arulin barudak teh didinya sarare ge di mushola barudak sehingga subuh milu berjamaah kahudangkeun ku bapana dararatan ayeuna mah budak geus jauh ti masjid da ulina geus jararawuh budak ayeuna mah leres tak mungkin ngeri ayeuna mah masjid pamewah-mewah mushola palus-alus tapi ngeusian pak embung-embung ieu mah di Cikampek ieu mah aya di dieu
ugu mimitina ti dieu eta teh inget baheula mah malam Jumat tereang di musola lalaki eta bapak-bapak hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sauna li ismihi tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Malam Jumat bari musola reon dicangan ku lentera dacan air listrik sepek rakyat toa geus gepeng ditangkan tangkal jambu digantungkeun setrumna aki setrum baheula mikna ge lain nu kieu lain speaker salon nu beuleuh dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet baheula mereka baseuh da berbagai macam dejigong tertampung baheula haneuteuh baheula malam Jumaah musala reon ge ti magrib nu asyraqal nu barjanji saratu zaranurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyang wa badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah Addirillahumma qabarahul karim bi'arfin syadid min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Haneuteuh malam Jumaah baheula bari mushola reon tina bilik dicangan ku lentera dar mahalul qiyam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Aya nama masjid pamewah-mewah malam Jumaah susah dengan peserta maharaba. Esek dengan peserta marhaba leres pak mewah-mewah masjid mah sepi malam Jumaah paling aya tiluan aki-aki geus bararongkok daripada sepi di masjid ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika hiji nu aktif nu dua mah batuk bah backing vokal nama subhanallah hayang haneuteun deui ta malam Jumaah imah rarewat baheula mah tina bilik talupuh cangan ku lentera malam Jumaah ti magrib nepi ka isya ngaliwat bari para rawek can listrik teh sieun hate teh naon sababna anu keur ngararaji tiap imah belah ditu bari panggung saungge bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim malam Jumaah ti magrib nepi ka isya imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir imah belah ditu Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil uqad wa tanfarij bil qurab imah belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah haneuteun ayeuna geus mararewah imah cararaang malam Jumaah tong unggal peuting saminggu sakali bae malam Jumaah teu kudu nepi ka isuk ti magrib nepi ka isya bae meuni hese ngadenge yasin acan sora jurig nu kadenge sinetron we nu kadenge ti magrib nepi ka isuk imah belah ditu eta malam Jumaah malaikat rahmat kalalabur diganti ku jin kafir keur kararieu ngebor tatangga belah ditu aki nama di kamar maksakeun dikir da teu kaduga ka masjid la ilaha illallah la ilaha illallah incuna nyetel TV musik akina di kamar hulang-hulang asyaku genah ieu dikir akina jadi gaul kacau ati rek berkahna ya imah
diusian kudu teu areling wae sok sing aya hasil balik ngaji teh aya perubahan ondang malaikat rahmat ka imah supaya berkah kunaon ku loba zikir loba baca Quran loba ibadah loba ngaos sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad soca lain loba syukuran kalau loba maksiat cepil gitu deh dan dibawa kana nasihat masa teu betah ya ceuli rebing teu puguh dibawa ngaji kasindir wae pan urat sarap ceuli nya soal langsung kena kana biwir manyun sok anu kasindir ku kiai nyengsol madadak satruk kasindir deui ku kiai nyengsol langsung nerap urat sarap biwir kana bujur geus ngaji di jero majelis gutak kita kual geol celok ngeser ke lawang panto cek babaturana ece di jero atuh ngaos teh hareudang na panto mah angin genah kasindir deh ku kiai ngeser bujurna ngadeuketan sendal geuning ece di luar na panto mah hareureun jajalaneun di luar mah bebas bisa nanggunjar bisa nangtung bisa make sendal bisa balik pangheulana leungit eueuh disamper minggu kadua ku tatanggana ece hayu ngaos deui cadu moal ngaji di kadinya salila kiai eta keneh nu ngajarna kunaon ece teh santimen kiaina nyindiran ece wae aya do kitu aya nepi ka eureun ngaji aya insyaallah cekekeun ya Allah kiai manggis gegerewekan di majelis nungguan ibu-ibu darah datang mangga ibu-ibu perhatosan aya teh pengosan rutin nama aya tiluan cenunung cenining sareng ceneneng mangga diantos biaci mangga diantos ceuun ceon mangga diantos bari rajin eta ustad macan adom bari nungguan ibu-ibu datang ibu-ibu perhatian poe ieu pangajian pek gera-gera datangan sabab ieu kawajiban kadenge kudu dendam ka kiai ngabales eta nu dendam di imahna gogorowokan mun kadenge ka mana-mana eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun si anu mama tahan eta jamaah stres nu kitu ngaranna ulah disuntik nu kitu mah dibius kuduna bu maaf pak para ulama para kiai guru urang ibarat dokter ibu jamaahna bapak jamaahna ibarat pasien dokter mere obat sesuai jeung penyakit pasien ngan pasien teu meureunnan anu sadar anu teu sadar pasien sadar ingkud-ingkudan yang hari pak dokter cek dokter kunaon kang borok dokter natuur cek dokter salep kumahakeun dokter oleskeun geura aku dihakan dioleskeun begitu dioleskeun perih nyengir cek dokter kunaon nyengir perih dokter tahan engke garing cager insyaallah nuhun dokter abdi tos disyariatan sing dikabul ku Allah amin sadar pasien model kitu tereh cager aya di pasien teu sadar ingkud-ingkudan bari monyong hareupeun dokter cek dokter kunaon kang borok tah galak cek dokter salep cek pasien nu galak kumaha ke dokter atuh oleskeun teh aku dileg-leg oleskeun nyengir cek dokter kunaon nyengir talal dokter aing geus peurih nyeri ditambah-tambah cek dokter akang lain borok wungkul eta panyakit stres ongko moal cager nu kitu mah tajamaah ge kitu ibarat pasien datang ke majelis taklim kiai guruna dokter ngubaran penyakit urang kena eta bahasan guru jeung perilaku urang eta teh dosa pikeun jamaah sadar ngaraba diri astagfirullahaladzim ya Allah eta nu dibahas ku kiai teh kalakuan abdi haram dosa
hapunten abdi Gusti, niat abdi tobat, nuhun Kiai, abdi tos deemutan, nuhun Kiai, nuhun. Cager jamaah gitu. Ieu mah lain kasindir teh nyengsol tak. Bahkan Kiai na liwat ka imahna dibabet ku senal. Jamaah jurig nu kitu. Bu, kurang mah ceuli oge bisa ibaha dinasehatan lain nari mamalik ngamusuh. Kadang-kadang sok jadi hahalang eta tina ceuli, setan ngaharewos salat ge jadi teu ecereug. Maaf ibu, maaf sok hayo. Ibu lamun salat isya maaf lain gara-gara adzan isya, lain ibu mah salat isya gara-gara iklan. Ayo. Salat isya ibu-ibu lain karena adzan isya tapi karena iklan. Adan mah geus ngelewung ku anakna di bejaan mah adan isya nyaho karek adan nyaah ieu keur ramena si Idoy tenang be tenang ke ari iklan. Nah darwe iklan karaka kamar salat. Masya Allah anakna ngagoak di hareupeun TV mah iklanna ge seueur tenang salatna da iklan loba. Geus menang 3 rakaat anakna ngagoak deh hareupeun TV. Mamulai Allahu akbar sami Allah min Allah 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 ma'at. Assalamualaikum. Buat julang loncat ke tengah imah. Budak ditilihan. Remote direbut ngalegeun anakna takolkeun sirah budak. Dak budak dipindahkeun ka si tayo. Tungtu nama salat hancur wiridan lapur sirah budak genjur ceuli. Makana lamun nafakuran urang ngukur kamuliaan urang di hadapan Allah ku salat urang masih kena jauh. Kualitas salat urang Masya Allah boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa. Leres teu? Leres teu? Kieu ibu punten, umat Islam umat Rasulullah teh umat anu paling unggul paling mulia di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat nu sanes. Ieu syukuran anak urang ka Allah mantak tiap mulut ngagungkeun nabi ge. Teu eureun-eureun urang muludan rajaban bari tiap unggal peuting urang sholawat sabab Nabi Muhammad teh jalmi hiji-hijina paling gede jasana ka umat Islam. Lamun teu aya cinta Kangjeng Nabi ka urang arek ngarepkeun naon kamuliaan urang di hadapan Allah sok make naon? Make salat punten. Lain orang suudon goreng sangka ke Allah lain orang terpercaya diri salat lain ngan orang na tahu diri bandingkan kualitas salat orang jeung salat na Kangjeng Nabi jauh. Salat orang can aya nanaunan urang boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa leres ngarumasakeun diri. Tapi sok sanajan kitu mugia kakurangan ibadah salat orang silih ampura ku Allah bari urang teu eureun belajar jang nyampurnakeunana. Amin ya Allah ya Rabbal. Nya salat urang bae sok jauh. Urang mah ngasaan ceurik teh salat keur di Mekah we Kang Haji. Bu Haji. Ai di Mekah mah heueuh ceurik salat teh. Komo nu kakarak ningali Ka'bah rebeh wae pan. Kamari keur umroh gigireun. Aki-aki ceurik wae irah babacaanana ieu jelema. Tapi ka ruku-ruku tapi ka tahiyat kuring nanya bah hebat abah salat tapi ka ceurik kitu Jang Haji cumanehna kumaha rek teu ceurik nempo batur ceurik piraku abah henteu gegeran. Kuring sugan teh ceurik teh inget kana dosa soreng gegeran setan cek kuring alus bah alus daripada batur caririk abah sorangan seserian yang dicek ku polisi di dia. Ya Allah aya di Mekah mah ceurik eta haji nengetep Ka'bah ceurik maca sholawat di peunan makam Rasul ceurik balik di Mekah datang ka lemur ieu ka Blok Senen eta haji sholat untuk ceurik deui dia. Kemana air matamu Ji? Geus beak di Mekah. Keur jarah ka Nabi
asup di babu salam karena Allah karena ngusapkeun assalamu alayka ya Rasulullah nyurucut cai mata isin ku Rasulullah eta haji balik di Madinah datang ke lemurna ka dieu maca sholawat henteu ceurik deui kemana air matamu ji terus beak di Madinah sudah jujur sok hayo komo nu kakara ka ditu teu eureun nangis netep ka Abah pan asa mentok ka diri urang Gusti netep ka Abah jelema sombong abdi teh geuning di dieu mah naon teu pantes anu disombongkeun payunan Gusti jabatan kudu disombongkeun teu aya nanaonan di ditu mah ke toap mah sataranjang make ihram 2 helai bintang 4 teh dipapake kaseret ka pincak kaleyak maaf kakasepan rek disombongkeun di Mekah sorry web rek umroh ke mang web amin sing diijabah ya Allah ya Rabbana kakasepan rek disombongkeun di Mekah sorry nepi ka Mekah jadi goreng loba nu leuwih kasep tak kuring kamari keur leumpang ti hotel ka haram teu pede leumpang hareup Saudi jangkung aing pendek digeureun Turki mancung aing pesek belah dieu Libanon bodak aing geuneuk mundur we ka tukang sok nu kasep ti hareula kuring tungkul di tukang sorangan bari syukuran ya Allah nuhun sakieu ge nasib abdi ka dieu alhamdulillah tiap tahun Gusti nasib gentras nuhun aing geus disyukuri mah diubaran hate ku Allah buru duel ti tukangeun kuring jamaah Afrika negro kuring ngahiji di dinya jadi pangkasep nah di dinya aing tuh kitu sate mumun dengekeun diubaran hate urang di asa panggelisna maaf nepi ka Mekah goreng nini nopi dengekeun repa dengekeun nepi ka Mekah mah jadi goreng kuring keur leumpang di hotel ka haram teu eureun bujur di Ciwitan ku pamajikan panon naon si neng nyiwitan wae molotot wae panon oh pedah loba Arab laliwat gareulis cemburu pamajikan cek kuring atuh aing peureum nu geulis katabrak apa kau rela cek pamajikan tabrak bujur onta ih amit-amit pamajikan cemburu paneta teh tandana cinta gitu teh atuh rek teh cinta kumaha aing store gede wae di dalam dompet yang tebal terdapat jiwa yang tenang karena dompet yang kosong bininya nyaring karena dompet yang kosong bininya nyaring oh si ada jujur ibu teu munafik butuh duit bener teh salah kita boga duit nanyeng soal maaf bapak oge butuh ibu butuh doa duit we nanaon teh butuh duit ongko atuh doa jeung duit butuh kumaha ieu teh jujur dah butuh kiai ge butuh loba pan urang nu neangan duit salakeun kuli macul di sawah batur panas teu dirasa bener teu syariatna keur neangan jang bekal ibadah anu salakeun ngojek banting tulang ka ditu ka dieu nganter jemput penumpang panas teu dirasa tiris teu dirasa pan eta ge syariatna keur neangan duit jang bekal ibadah kuring unggal peuting ninggalkeun anak pamajikan ka kalayangan mapai lemur batur pada tadi kerneangan ridho Allah duit baik teuing pikiran awewe mah duit we supaya kuring ti dia menang amal amplop syah hangke kuring ti dia balik mawa doa astagfirullahaladzim yang bekal ibadah
Ayo ngandalkeun kamuliaan di hadapan Allah ku salat urang punten masih kene jauh boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge candi irung kaganggu kadang-kadang keur salat lain ceulik wae keur salat sok makana punten nu imah deket masjid wayahna lamun waktuna salat eta imah nu deket masjid ulah ngagorengan lauk asin bisi hasil lauk asin asup ka masjid anu keur salat lapar can dahar seng pedak aduh jeung jengkol ngora sambal goang wah nikmat Allah cek malaikat aing nu ngaliwetna keur salat mikirkeun jengkol ngora gara-gara eta hasil pedak asup ka masjid irung kaganggu ceuli kaganggu leres teu komo liang hanap maaf buyar kahusuan tumanina salat urang gara-gara urang keur salat berjamaah nahan hitut yo geus meunang 3 rakaat tinggal 1 rakaat deui nyedek kana gerbang dibatalkeunnya 1 rakaat deui teu dibatalkeun nyedek kana gerbang ari imam kolot lambat pan jadi amak-amakan eta nu hayang hitut imam lila-lila teuing teu kuat aduh pan imam teh nyaho sia rek hitut meni bertahanan hitut awak ngagerebeg nah aya sia nu ngalaman aya ieu mantap kuring ngabahas ke kuring ngalaman nah hitut kadepruk ruku gerebeg deui mereka nyengsol bujur tada sieun ngabeledag sujud mungkin nongeng nilep eta bujur bertahan eta jelema bisa nahan hitut keur salat nepi ka tahiyat nya ngigir dar dihareup imam assalam joger nembak astagfirullahaladzim jadi ngarubah aqaid atuh ai salat teh diawali ku takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku hitut atuh assalamualaikum heula jeger tembakeun kitu geus leungit kahusyuan jauh atau orang mudah-mudah hayang mulia di hadapan Allah make naon asep aya harapan urang naon menang cinta na Kangjeng Nabi Muhammad kengeng syafaatul uzma na Kangjeng Nabi Muhammad eta nu ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat anu sejen atuh wajar sataun sakali diagungkeun maulidna diagungkeun Isra Mi'rajna diagungkeun hijrahna sabab eta nu diagungkeun ku urang nu diperingati ku urang hiji-hina jalmi anu paling gede jasana ka umat Islam Nabi Muhammad sakalian mengkol kana muludan punten kamuliaan Kangjeng Nabi geus teu diragukeun deui punten ibu aya keur loba gosip ka ditu ka dieu geus puguh anu ngabanding-banding Nabi Muhammad jeung presiden segala rupa eta jelema teu mikir teu ngarti Islam ulah ngabahas Islam kitu we padahal leres teu nu ek ngabandingkeun presiden kudu jeung presiden deui kudu nu salepel deui ngabandingkeun camat jeung camat kuwu jeung kuwu presiden jeung presiden ieu masukan no dibandingkeun jeung Nabi Muhammad sok sanajan pertanyaan anak menurut anda siapa yang paling besar jasanya kepada Indonesia apa Bung Karno apa Nabi Muhammad lamun kuring nu milu hadirna dirinya moal salah kuring langsung ngacung Nabi Muhammad SAW mehna nanya kok Nabi Muhammad emang pernah ke Indonesia maaf bu moal aya Bung Karno lamun Allah teh nyiptakeun Nabi Muhammad SAW bener teu atuh eta jasana nu paling gede ngaranna ge Muhammad mim ha mim dal eta kan huruf wasilah mim nu kahiji maujudul khalaik bisababi ayatna sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakna Muhammad hayatul khalaik bisababi hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimna nu tengah Muhammad mautul khalaik bisababi mautna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalna Muhammad dukhulul khalaik ila jannah bisababi asupna hamba Allah ka surga sabab Allah anu mempersilahkeun rasul anu masuk surga ti payun mudah-mudahan urang aya di belakangna amin kuduna jelas dikitukeun tah teu ngarti Islam nggak bahas Islam lebih indah surah kidung daripada adzanmu geus ngaledek bae makana Islam tong disalahkeun bae atuh moal muncul amarah umat Islam lamun teu dihojok-hojok
Da urang mah ibarat tawon, urang mah ibarat lebah. Kumaha tawon lebah? Ya di satu sisi lebah memberi madu supaya kesehatan sadayana karasa diberi madu. Tak Islam teh kudu kitu, toleransi tinggi, saling menghargai perbedaan, itulah Islam. Jadi rahmat pikeun sakabeh alam, bener? Tapi di satu sisi ingat lebah, ulah diusik eta lebah. Sekali diusik, diganggu, maaf. Nepi ka mana oge diudag, ai can bareuh mah huluna. Laras teh ulah coba-coba. Urang ge boga harga diri, komo ieu nabi nu diutak-atikna. Nabi Muhammad lebih mulia, betul? Ulah ngabandingkeun presiden jeung nabi. Atuh lain levelna. Naon nu disandingkeun jeung nabi saha hayo? 124.000 nabi sandingkeun sareng Rasulullah SAW, unggul Nabi Muhammad SAW nepi ka disandang gelar ku Kangjeng Rasul Sayyidil Anbiya, pemimpinna sakabeh para nabi-nabi Allah. Sandingkeun jeung Rasul-Rasul Allah, tetap unggul Nabi Muhammad SAW sehingga disandang gelar ku Kangjeng Rasulullah Sayyidil Mursalin, pemimpinna sakabeh utusan-utusan Allah. Tong tanggung sakabeh makhluk Allah sandingkeun sareng Nabi Muhammad SAW, tetap unggul Nabi Muhammad SAW sehingga disandang gelar ku Kangjeng Nabi Sayyidil Makhluqat, pemimpinna sakabeh makhluk-makhluk Allah. Pan asal muasal eta teh. Allah can nyiptakeun alam, can nyiptakeun naon-naon nu dicipta ku Allah ti payun nur, cahaya. Dicipta ku Allah ti payun nur, cahaya. Ketika cahaya dicipta ti payun ku Allah, Allah ngadauh ka eta cahaya, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tina eta cahaya neme Allah nyiptakeun aras, lauhil mahfuz, qalam, baru dicipta ku Allah tina nur Muhammad sallallahu alaihi. Bahkan ketika nyiptakeun kolam tina nur Muhammad, Allah ngadauh ka kolam, ya kolam uktub, kolam tulis ku anjeun. Cek kolam nulis naon Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ditulis ku kolam, bari ngadeg-deg eta kolam. Pan ngageterna kolam nulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 1000 tahun ngadeg-degna. Nepi ka rembes. Makana tong aneh lamun ngalogat make tin make pena sok rembes. Ciri eta teh ti baheula. Ketika kolam nulis nami Allah jeung nami Rasulullah ngagedeg-deg 1000 tahun ngadeg-degna kolam ku agungna eta nami. Terus ditempel-tempelkeun eta tulisan la ilaha illallah dina tiang-tiang aras, atuh tambah bercahaya tiang aras. Subhanallah. Sehingga Nabi Adam oge ketika diturunkan di surga ka dunia gara-gara kahilapanana, Nabi Adam sujud di But India. Siti Hawa diturunkan di Jeddah, dipisahkan eta istri bojo saroge. Nabi Adam sujud na luhur batu bari cerik balilihan tobat ke Allah, bari teliren-liren salah limi sujud eta sujud Nabi Adam macakeun doa Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dibaca terus. Satu riwayat mengatakan Nabi Adam sujud bari maca Rabbana tatobat ke Allah 200 tahun, anu nyebatkeun 300 tahun sujud Nabi Adam. Lami-lami penasaran Nabi Adam sujud lila tapi can dijawab-jawab ya istighfar ku Allah. Gugah Nabi Adam tina sujudna brai socana bentak, begitu nangak ka langit nangis Nabi Adam ngarasa isin ningali langit. Pernah nyieun kakhilafan. Tapi dipaksakan bentar Nabi Adam bari neuteup tembus pandangan Nabi Adam, kabayang aras begitu indah, tiang-tiang aras begitu indah, maka aya kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah neme ngeuh dirinya Nabi Adam, ya Rabbi. Teu sembarangan eta Nabi Muhammad aya disagedengeun Nabi Gusti, kecuali eta Muhammad teh makhluk Gusti anu mulia. Saha eta Muhammad ya Rabbi? Allah ngawaler Adam ismun min asma'i auladik. Adam, ieu Muhammad teh nami calon turunan anjeun. Jalmi Gusti leres ku mulia-mulia teuing eta jalmi can digelarkeun ka dunia nami natos disiapkeun ku Gusti.
inilah manusia yang paling aku cintai Adam. Maka Allah nguningakeun ka Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Adam, menta ka kaula kalawan hakna Muhammad, maka ku kaula dihampura kahilapan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawassul. Allah nu miwarang tawassul, Nabi Adam anu tipayun tawassul. Kumaha cek Nabi Adam, ya Rabbi inni atawassalu bihadzal walad anta firali hadzal walid. Ya Allah, abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi bapakna. Maka Allah nampi tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir nyarioskeun bahwa tobatna Nabi Adam ditampi ku Allah gara-gara tawassul nyebat jenengan Rasulullah. Itulah asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan ayat. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bimuradi. Allah nampi tobat Nabi Adam sabada tawassul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi, makanya menanyakan jasa loba jasa saha atau Nabi Muhammad, bahkan mal aya sia busuk mah namun Allah menciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ngabanding-banding atuh. Akhirnya kan umat Islam hararudang digitukeun mah bener teh. Sapreman-preman orang Islam aing geus Nabi Muhammad na dihinakeun mah hudang teh preman. Aing tara ibadah, aing tara sholat, tapi Nabi aing dihina, aing hudang tuh. Matak Yahudi sieun merangan umat Islam ku fisik sieun di Indonesia. Sabab premana garalak. Itu beri mabok ke milu demo. Lah sigat bae lah. Allahu akbar. Atuh ditewak ti heula da mabok sia. Gitu. Kahudangkeun aya iman saeutik oge kahudangkeun lamun geus nabina dihina leres teu. Makana fungsina muludan jang nginget-nginget iman urang supaya dicas terus, sabab urang mah iman urang pan yajid wayankus bertambah dan berkurang, yajid bit ta'ah wayankus bil maksiyah. Bertambah iman kita ketika dibawa taat, berkurang iman kita ketika maksiat. Kitu goyang. Dibawa ke pengajian mah nya nambahan iman teh. Kiai ngebahas surga kabita milu seuri bunga meni hayang ka surga. Bari teu tahu diri. Kalakuan urang pi surga lain. Balik ngaji pi nerakaeun deui wae. Kiai ngebahas neraka ngaberi gidig sieun. Balik ngaji ngagosip deui. Masya Allah, ya jin bayankus. Makana kudu unggal poe ngajina supaya nambahan casan ka iman urang teu ngedrop. Henteu lobet baterena. Dicas terus di pengajian. Ya Nabi Muhammad SAW. Saat Nabi Muhammad teh manusia paling mulia di hadapan Allah. Dina kelahiranana pun dan ditukil. Rasulullah panaros ditaros Rasulullah ke sahabat, akhbirna an nafsika ya Rasulullah. Tolong ceritakan kepada kami, sumber di Abi Hurairah. Sahabat naros ceritakan ke abdi tentang kelahiran salira. Rasul gumujeng bari ngajawab, ra'at ummihi na waladat bi ka'annahu nurun adha'at kusurur rum wasyam. Umi kaula ningali, Umi Aminah ningali cek Rasulullah, umi kaula ningali ketika kaula dilahirkan dibarengan ku cahaya anu bijil, bahkan eta cahaya nyebar sampai ke negara Syam, sampai ke negara Romawi, bahkan orang Mekah sing kociak dengek kalaluar sabab eta malam Senin keur poek ngadadak caang disangkana panon poe ngadadak bijil. Kiamat jade panon poe can waktu bijil geus bijil disangkana panon poe ngadadak bijil, padahal eta cahaya tina wajahna Rasulullah SAW. Saur Abi Hurairah, kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan-jalan di wajah Rasulullah. Wa muhayyal kasyamsi milka mudiun asfarat anhu lailatun
Garra, bagaikan matahari yang membelah gelapnya Mekah menjadi terang benderang. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri. Kau bagaikan matahari, kau bagaikan rembulan, kau bagaikan cahaya di atas cahaya. Begitu luar biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soksana jangan namsilkeun ayeuna cenah Nabi Muhammad terlahirna biasa-biasa, sependapat masing-masing hegaengan ulah mangaruhan karena keimanan urang, akidah urang ulah pakaruhan. Tetap urang yakin Nabi Muhammad terlahirna luar biasa, istimewa, sabab lain daripada yang lain. Leres keur lahirna ge mawa caha seuneu maju ribuan tahun teu pareum ngadadak pareum, sabab teu kuat nahan kana cahayana Nabi Muhammad SAW. Bahkan 14 tihang istana Al-Madain Persia belah retak teu kuat nahan kana cahayana Kangjeng Nabi Muhammad. Geus we kitu yakin urang malah ulah kapangaruhan. Nabi Muhammad luar biasa. Subhanallah. Manggihan deui moal nu lahir model kitu. Lahir tengah peuting dadak cangsal lemur aya deui moal, cek kuring ge moal aya deui. Di Cikampek mati balik. Tetangga kuring Ceijah ngalahirkeun tengah peuting keur cang listrik pas pareum. Dibalik eta mah minan nur ila dulumat. Dina cang jadi poek. Sirah orok geus nongtot rek bijil. Bidan geus kolot eta bidan senior. Salake Ceijah gigireun bidan ngabantuan. Begitu pareum listrik poek atuh bidan rumpur rampan yangan hulu orok. Da poek ngarampak kagigir teuing dok salah nyekek bidan reuas salah Ceijah ngagoak ya gara-gara pada listrik sirah orok jadi ngaleutikan atuh salah Ceijah gogoakan bu bidan ih geli ya malah ini sirah orok lain naon atuh jang yuk mah hulu kobra. Masya Allah, orok jabri kecekek. Untung teu macok bidan. Mun macok bahaya bareuna lila. Ibu lain nyengir mikir. Ibu, nu boga anak parawan bejakeun kasih Repa, kasih Nopi, kasih Reni, kasih Susi, si Lia bejaan. Si Omah, si Ayah, si Ebah bejaan si Empat. Bejaan si Neneng, si Elis, si Eis bejaan. Cek si Asep Mubarok lamun ulin ulah peuting teuing ayeuna mah loba orai liar bahaya ka parawan eta. Kadang-kadang indungna da kolotna sok ngabebaskeun lamun anu apel teh ka anakna atukeun bae Asep da eta mah budak lalakina bager kabogoh si Neng mah bager. Maaf Bu, maaf sabageurna budak lalaki ayeuna mamawa anak awewe urang kanu poek kanu jauh sarua jeung nitipkeun hayam ka careuh. Terang cara teu beunang daging na bulu-bulu wae mah beunang careuh nagara lah ayeuna kadang-kadang kolotna beunang kasogok nu apel ka budak awewe na mawa martabak enog mah ieu kaseneng mah encep meni pengertian mak si Neng pada dicanak ameng heula nya mangga indungna jongjon di imah nyikat martabak enog anak awewena dinu poek di noga. Parawan godo eling ieu zaman geus guling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli. Model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan saeuting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan. Lamun geus kajadian gitu indung wirang bapak tatangga salelembur sadayana kabagean warirang bau warirang teh. Tak lamun dihiji mah anu jinah teu digerebeg teu diusir sakabehna kabagian dosa 40 suhunan ka kulon kawetan ka kaler ka kidul kabagian dosana satu makan nangka semua kena getahnya. Maaf lamun di mana turun musibah kabeh kabage
makanya salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang bencana sararea ka bagian rugi leres teu tuh gempa di Lombok nanu mararot jelema dosa wungkul sanes loba nu ahli ibadah jadi korban tuh tsunami di Banten maaf nu mararot jelema doraka wungkul lain loba nu ahli ibadah jadi korban can pernah aya musibah musyawarah can sugan cek tsunami belok imah ustad liwat teu bisa imah ustad gera hancur disikat ku tsunami ustadna salamet alhamdulillah naik tangkal kalapa nangkot di luhur kieu bari lalajo ombak imah nama hancur ustadna salamet naik tangkal kalapa make kolor ustad sampingna ka bawah tsunami ti heula untung kolor page coba lamun jeung kolorna ka bawah hakiber ka mana eta perkutut di bahasa neangan kurungna cicing ini kos nu ngarti wae ya Allah datang musibah kabeh kabagean geuning kabeh tak gimana datang musibah sararea kabagean benar makanya musibah terjadi teu ujung-ujung teu aya nu sa nu ngondangna perilaku jelema-jelema keneh nu ngondangna nu sararombong ka Gusti Allah teu daekeun syukuran ka Gusti Allah punten ibu pak doang kelah secara kieu contona budak leutik ceurik cek bapana kunaon ceng ceurik jang kunaon ceurik dicabok pak kusaha ku si AA ku lanceukna nah lancek mana make nyabok HP si AA dicekel ku aceng ragrag kana batu belah wajar nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina nu ngadamel kejadian di alam sadayana Allah dengan kekuasaannya can pernah ya beja gunung meletus gara-gara dikompak ku insinyur meletus insinyur napae direwek monyet di leuweung nu nyieun tsunami profesor teuing Allah nu nyieun can pernah sugan profesor di tengah laut ngombok cai laut tsunami pae profesor dileg-leg teri nu nyieun kejadian alam Gusti tapi aya nu ngondang perilaku jelema nu geus teu syukur kana nikmatna Gusti sararombong ka Gusti makana pernah disindir geuning ku Bang Haji Roma Iraha oh Irama sugan teh Iraha da eta favorit kuring baheula keur leutik kuring keur ngora sok lalajo film oma baheula mah di lemur sok aya layar tancap naon di lemur teh layar tancapnya kuring dikobong sok kabur baheula ti pasantren bari nyi sarung samping kabur kunaon pan eta ngawal anak guru milu hayang lalajo jadi kuring alasan ngawal anak guru padahal aing beuki putra aja ngan milu mang film ayo ngawal pada resep gitu alasan ngawal anak guru pada film nanti jauh layar tancap mah dari Prima Susana terus Dono Oma Irama eta tah Roma Irama favorit harita Satria bergitar tak eta nu naik kuda nih Oma naik kuda tonggongna gitar jring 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 eta musik Oma cicing jeng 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 coba lo di pariuman lampu seru ya eta film Oma bijil naik kuda turutak naik kuda Oma sarana eta aing tega nyebut kuda kali ambil penting kuring ngaji di Serang Banten nyaritakeun eta soranon eta ibu meni bager ngajawabna sora Haji Asep Mubarok nurutan sora kuda mendingeuna ayo di dieu sorana eta kuda dendam ka aing teh Oma lompat na kuda tung tak ayo saya nyebut kuda deh ayo
Oma ditembak ku penjahat. Kena kana sukuna getihan, diusap ku oma. Astagfirullahaladzim. Oma ai ngomongna pan ngeunah halimpu. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Semua perbuatan jahat akan ada akibatnya. Aku yakin. Insya Allah. Assalamualaikum. Oma mah jeung penjahat ge assalamualaikum wae. Naik di kuda trutak. Aya awewe nyebrang. Kaukah itu Rika? Tahu ngajawab Mimin. Oh Mimin. Ternyata aku salah Mimin. Terima kasih Mimin. Assalamualaikum. Lompat deh. Oma didatangan jamaah. Nah, assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Di Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Ngeunah Oma ngomong. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Ayana naon teh nyieun lagu we Oma. Ngajawabna ku lagu wae. Kunaon loba musibah? Dijawab ku Oma. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah, makana loba musibah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah, geus teu inget ka rakyatna. Benar? Di zaman sekarang eta ciri Oma ulah gandeng. Pan Oma lamun nyanyi ujungna muriang. Ngagebrek gitu. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul? Untuk tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, menang jadi kadinya eta lagu. Ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngembalikeun 2 juta. Pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Cicing ya rada beda ya, rada keuna ya, beda ya. Anu langganan Bang Emok di dia ya, beda ya. Pahit kudu disampaikan supaya kuring bebas di akhirat. Geus disampaikan ku kuring ayeuna. Saksina malaikat Allah sok. Besi kuring di akhirat didudut ku malaikat gara-gara sia ongko nyaho eta haram ku sia teu dibejaan. Tos dibejaan malaikat entos ngan ngaleyet jelemana cekek malaikat. Ayo bebas gugur kewajiban. Diturut heug teu diturut silakan terima akibatnya. Iya nu ngondang musibah teh hiji loba jelema geus poho ka Gusti. Allahu akbar, Allahu akbar. Di adanan teh eling-eling geus poho ka Allah. Ngangkat beas mah 2 karung kadugaeun dipanggul leungeunna kuateun. Tapi ngangkatkeun leungeun tanpa mawa beas ngan ukur mawa kalimat Allahu akbar, lohor 4, asar 4, magrib 3, isya 4, subuh 2. Loba jelema geus teu karuateun ngangkatkeun leungeun ti ayeuna. Leres? Sombong ka Gusti. Saade nu ngondang musibah loba pemimpin sarakah. Memeh naik nu dipake politik nempo kanu laleutik. Tapi ngecicing di luhur nu dipake politik nipu kanu laleutik. Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, anu seubeuh-seubeuh. Tah eta kitu. Miliaran triliunan duit rakyat dirampogan di luhur. Dal geus puluhan tahun merdeka masih kena loba nu sangsara ieu rakyat. Cik triliunan teh bagikeun ka rakyat nu sangsara nu teu boga imah tu pangjieunkeun imah, taneuhna bebaskeun, cenah hirup di Indonesia bebas da geus merdeka. Ieu mah Cina di luar negeri diberian tanah. Pribumi di kolong jambatan. Piraku urang teh jadi penonton di lapangan sendiri ieu teh. Maaf, merdekana Indonesia lain gratis di Belanda di Jepang lain, menang debus nyawa jeung getih para ulama, para kiai, para santri baheula. Leres teh?
Ya Allah ya Rabbana. Mana dia ngondang musibah di Indonesia loba jelema resep nyeun masjid tapi mung ngeusian. Masjid apa keren-keren ngeusian pak mung. Saat dia ngondang musibah di Indonesia geus loba jelema resep ngarusupkeun barang-barang haram ka jero beuteungna. Riba di antarana, hati-hati. Kullu lahmin nabata minal haram pannaru aulabi. Setiap daging getih nu dicitak tina kadaharan haram maot teu kaburu tobat, maka di akhirat isi beuteungna dieusi ku neraka Allah. Diganti isi beuteungna ku sieun neraka. Teu percaya saya njung ti heula. Mawa HP ka ditu ke ngaWA ka dia. Percaya teu? Sok geura eureunnan tinggalkeun nu kitu tobat ya ayeuna supaya berkah hirup urang salamet dunya akhirat. Jadi sakali deui syukuran hai panganten kana nikmatna Allah. Kafna naon tina nikah karoha anu ngamaanan ulama kafna karoha naon karoha teh riweuh. Bingung susah na rumah tangga aya kariweuh neng Pepi punten. Lain bungahna wae na rumah tangga teh aya bingungna aya. Mun neng Pepi teu percaya tanyakeun ka panganten kelas berat tah. Leres ibu leres. Na rumah tangga teh aya susah aya bingung aya di mana datang susah jeung bingung kadang-kadang ku masalah ekonom. Makana neng Pepi lamun geus mandiri hirup rumah tangga jeung salaki diuji keur teu boga duit neng Pepi loba pangabutuh bentengan ku kasabaran ta rumah tangga. Ada uang abang sayang, enggak ada uang tetap abang disayang. Insya Allah. Punten-punten sabar penting jadi bentengna. Rasulullah wih di mana-mana Siti Khadijah keur lapar teh tuangeun teh leuteun ternyata Rasul lengoh teu cacandakan Siti Khadijah tetap senyum bari nahan laparna cek Rasul kunaon anjeun senyum padahal kaula apal anjeun lapar anjeun ngadaguan kaula balik babawaan tapi kaula lengoh tapi tetap anjeun senyum jawaban Siti Khadijah ngabungahkeun Rasulullah Gusti abdina senyum teh bingah ningali Gusti panjang yuswa sehat walafiat tiasa pendak deui sareng abdi ngahiji deui dina rumah tangga abdi tapi kan anjeun lapar teu dahar naon-naon wios abdi mah Gusti abdi mah tos niat saum teh enjing ge saum ari Gusti saum atuh kaula ge saum urang saum sasarengan Gusti sugankeun sonten kengeng rezeki ngabungahkeun hate salaki ibu kitu teu pernah salaki balik teu babawaan keun bae Kang sabar teu hasil na isuk jangan ngeto sing dihasilkeun insyaallah abdi ge sabar Kang tawakal ka Allah cek salaki tapi kan urang dahar na sore eueuh nanaon akang nu isuk ge aya keneh urang haneutkeun pan urang keur bobogohan geus janji susah senang kita bersama-sama hebat eta janji kitu teh ibu kok nyerakeun sia mah salaki balik lengoh nyengsol pak tung keripit hei urat bawang bibir nyungjung 30 duit ka salaki ngajak perang salaki assalamualaikum teu dijawab cek salaki na kunaon teu ngajawab assalamualaikum curiga aing mah curiga leuwih tarik ngomongna teh awewe curiga kunaon sia leuleus balik pasti teu hasil enggeus kumaha nyai da usaha mah enggeus akang teu isuk balik sore banting tulang enggeus teu hasil kumaha atuh da usahana mah enggeus ceuk kiai ge wajib mah ikhtiarna hasil jeung henteu pasrahkeun ka Allah pan nyai osok ngaji meureunan ceuk kiai ge sabar nyai sabar akang bisi lapar di dapur tuh aya goreng sabar astagfirullah sabar digoreng sebelegu ceuk salakina ulah kitu sia nyai kawalat ngomong nah cocolkeun kana kawalat dijieun lalap sia teh pan salakina nafsu begitu kan keur mah teu boga duit capek datang ka imah pamajikan gandeng langsung naik darah salakina cek salakina geus hayangna naon ayeuna jeung pamajikanna pisah we Kang ayeuna mah alus pisah ameh aing teh capek atuh da Kang urang teh rumah tangga geus 10 tahun eueuh kamajuan Kang eueuh kamajuan cek salakina atuh tadi ngomong hayang maju kitu beureunan aing neangan roda sia naik tapi ke mana didorong ku aing hayang maju lain gitu Kang tuh batur mah rumah tangga imahna motorna mobilna bahkan tadi keur ngaji rutinan ibu-ibu gigireun nu diuk ibu-ibu bongkok kunaon kongkorongna emasna 6 kilo saya eta mah ngaji teh nempuan kongkorong batur cek salakina geus pisah jadi alus Kang mun dipisah ayo budak kumaha bawa aing teu ngajuru atuh salakin mah henteu teu ngajuru
Ari harta naon hau hiji-hiji na bawa Ari imah ge bawa Ari akang di mana milu aing atuh ngabring kabeh mah lain ngungsi lain ngusir ngungsi ngaranna eta makana sabar neng hati-hati na rumah tangga bakal aya bingung susah lain nyingsieunan lain pasti aya bingung na susah na ieu mah dunya ngaranna ge henteu senang salilana aya susah aya bingung makana awas hati-hati jaga perasaan caroge neng jaga perasaan caroge ku ucap tingkah laku ulah nganyerikeun teh salaki jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya ilahi jagalah suami jangan kau sakiti marahnya suami murkanya ilahi mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing mending ngebuka kutang jeung samping asongkeun bujur jeung pingping mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngora geus melendung cek ibu-ibu cekek lalaki gitu aya karieu kabingung kasusah sangheurepan ku sabar tawakal bari teu neun ikhtiar nun kaf alif alifna istiqomah dina ibadah ulah jauh jeung Allah geus rumah tangga urang makin butuh ku Allah butuh ku bimbinganana rahmat jeung hidayahna supaya rumah tangga urang salamet di dunya wal akhirah hakna anu ngahartikeun ulama halawah naon halawah teh amisna rumah tangga bakal karasa lamun rumah tangga anjeun dieusian ku loba syukur kana nikmatna sabar tawakal nyanghreupan ujian jeung cobaan dina rumah tangga bari istiqomah dina ibadah insyaallah nu dituju ku anjeun bahtera rumah tangga hayang nepi kana pulau nu disebut sakinah mawaddah warahmah anjeun melewati tantangan rumah tangga bahtera rumah tangga aya ombakna aya lauk nu galelede di tengah laut eta kapal pesiar ditayekan ku araranjeun duaan anjeun latip jadi nakodana penumpangna karak hiji nyaeta Pepi rek dibawa ka mana ku latip di pulau anu indah nu disebut sakinah mawaddah warahmah tapi ingat eta perjalanan di lautan di bahtera rumah tangga loba tantanganana mudah-mudahan anjeun mampu melewatinya ku sabar tawakal bari teureun ikhtiar sabar tawakal bari teureun sujud jeung syukur ka Allah insyaallah anjeun bakal manggih kanikmatan dunia akhirat amin anak saleh pamajikan solehah salakina soleh berkah rumah tangga mudah-mudahan emang patah hampura kabablasan geus 3 jam gede wah biasa we atuh 2 jam tadi naik jam 10 kurang 15 menit ayeuna jam 12 kurang 15 menit 2 jam meunang ngukur asal geus karasa ngare kana tonggong berarti ngabejaan seh 2 jam gitu. Mudah-mudahan emang kata amin ya Allah ya Rabbal alamin doakeun sim goreng parentan segedap deui uwi tina muludan ieu bade ngabujeng umroh deui sareng jamaah mudah-mudahan sing disalametkeun di perjalanan amin amin ya Allah ya Rabbal bahkan urang di gengke busek des rek milu daftar umroh hayang bareng jeung Asep Mubarok hayu Mang Uwe rek milu engke sistemna nabung nya sistem nabung aya nabung 1 tahunan aya nabung 2 tahunan nu penting nasib sing bisa ziarah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakitu dalam sikap mudah-mudahan aya mangfaatna ampun tadi segala kakirangan hadanallahu wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.